Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa bihi nasta'inu ala kulli umuri dunya waddin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahya'a sunnati kana ma'i fil jannah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Puji sareng syukur urang sangakeun ka Allah nu murba alam, nu ngurus dunia senareng akhirat. Salawat wa salamna mugi ditetepkeun ka junjunan mustikaning alam wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tilap ka para keluargina, para sahabatna, para tabi'in itba'i tabi'in, ulama'il amilin, mutaqaddimin mutaakhirin. Tuluy ka urang sadayana nu turut nu anut kana ajaran mantena. Mudah-mudahan urang salawas dan diangkan jantan umatna dipika memet dipika cinta kumantena, sehingga urang sadayana digero kumantena di yaumal kiamah, bahkan disambut kalawan senyuman anu indah ka urang sadayana. Lupa mudah-mudahan urang sadayana dipaparinna syafaatul uzma, amin ya Allah ya mujibas sailin. Hadirin kaum muslimin, sahabat Cipu dimanapun anda berada, alhamdulillah kalayan izin Allah subhanahu wa ta'ala urang sadayana tiasa ngupingkeun tina ngaji online ieu. Dina raga urang sadayana nambah-nambah keimanan kailmuan nu tunduk patuh kana parentah ti Gusti Allah, ngadeketkeun diri urang sadayana tina sagala rupa parentah-parentahna, ngajauhan tina sagala laranganna, anu ngawujudkeun diri urang sadayana nu beriman kokoh, takwa, muslihat tina kahirupan urang sayana seueur kahadean anu insyaallah urang selamat dunia selamat akhirat, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ulama kersana Syekh Islam Ibnu Taimiyah ngucapkeun ka urang sadayana mantena nguningakeun wa yadulu ala wujubil khusyu' fiha aidan, nunjukkeun kana kewajiban kahusuan dina ibadah terutama dina salat urang sadayana nu aya dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Qad bimakna litahqiq, nu ngabenerkeun saestuna bener, aflaha bakal ngajadikeun kamuliaan, kabagjaan, bakal mulia al mu'minuna, jalma-jalma mukmin, mukmin lalaki, mukmin awewe, bakal menang kabagjaan ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Alladzina hum fi salatim khashi'un, nyaeta jalma nu bakal menang kabagjaan dunia jeung akhirat, nyaeta jelema nu ngalaksanakeun salat di antara khashi'un, kalayan khusyu. Ulaika humul warisun dina ayat Al-Qur'an nu nunjukkeun manehna al-warisuna ngawaris, alladzina sul firdausa, nu bakal menang dipaparinkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala jalmi salat kalawan khusyu karena Allah subhanahu wa ta'ala, dibagjakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala dina surga firdaus, hum fiha khalidun, maka jalmi nu aya dina surga firdaus kalayan sabab musababna jalmi ngalaksanakeun salat di alam dunia,
kalawan khusyuk karena Allah Subhanahu wa taala, maka bakal dipaparingkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hum fiha khalidun, maka ieu jalma nu mukmin ngalaksanakeun salat kalayan khusyuk, khalidun bakal saeneng-enengna ieu aya dina surga Firdaus. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu aya dina ayat Al-Qur'an surat Al-Mu'minun ayat 1 sampai atana pitung dugi ke ayat 11. Lam kurang ditalungtik saud ulama rahimahumullah, Imam Abu Hamid Al-Ghazali nguningakeun ka urang sarena, bayanu ashtaratul khusyu', bayanu asyratul khusyu' nu ngajelaskeun kana syarat-syaratna khusyuk, wa khudurul qalbi hadirna hate manusia dina nalika salat anu 5 waktu. Bahkan di ayat Al-Qur'an aqimis sholata lidzikri, dina penafsiran menurut ulama tadi dina ayat Al-Qur'an surat Toha ayat 14 nguningakeun ka urang sana, aqimis sholata pek laksanakeun salat wahai Rasulullah, lidzikri kana ingat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, sehingga tepati-pati urang saya ngalaksanakeun salat dina waktu nu ditangtukeun ku Allah, salat subuh, duhur, asar, maghrib, isya, dina diri urang sadayana timbul rek dikir ka Gusti Allah, ingat kana ayat Gusti Allah, ingat kana zatna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa dhahirul amril wujubi, nu ieu ayat mangrupakeun dohirna parentah Allah Subhanahu wa taala dina ngalaksanakeun salat urang kudu khusyuk, bahkan wajib khusyuk dina ngalaksanakeun salat anu 5 waktu. Wal ghaflatu tadidu zikri, maka di mana-mana poho ghaflah gaplah dina salat urang, bahkan kadituna kurang khusyuk kana salat urang sadayana, tadadu zikri maka ngajadikeun lemahna dikir urang sadayana ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka faman ghafala fi jami'i salatihi, maka di mana-mana ieu jalma poho nu ngajadikeun gaplah dina diri urang sadayana salat urang ku sabab hiji urang teu khusyuk, nu kadua dina salat eta teu ngajadikeun dikir ingetna nambah-nambah inget ka Gusti Allah. Maka ayat Allah Subhanahu wa taala dina ayat Al-Qur'an surat Al-A'raf ayat 205, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala takum minal ghafilin, jeung ulah aya maneh minal ghafilina ti golongan jelema-jelema nu poho ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, ieu mangrupakeun larangan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala, wa zahirit tahrim, bahkan ngajadikeun pengharaman, keharaman, penolakan Allah Subhanahu wa taala ka jalma-jalma di mana-mana poho kana ibadah, poho syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, poho zikir ka Gusti Allah, maka manusia bakal cilaka dunia, cilaka akhirat. Maka Allah Subhanahu wa taala ngingatkeun dina surat An-Nisa ayat 43, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga manusia nyaho aranjeun kabeh ma taquluna kana perkara nu diucapkeun ku maraneh kabeh. Jadi anjeun kudu nyaho tina perkara nu diucapkeun ku maraneh kabeh, sehingga tepok seliro nepak dada urang sadayana muhasabatun nafsi, ngitung-ngitung diri urang sadayana dina ucapan perilaku diri urang sadayana. Maka Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun perilaku salat ieu, bahkan dina ayat Al-Qur'an dina surat An-Nisa tadi tug dugi ka urang sadayana nyaho tina ucapan-ucapan urang sadayana nu dipigawe unggal isuk, unggal beurang, unggal peuting dina diri urang sadayana. Ta'lilul linnahil sakarani, sehingga ngabulak-balikeun diri urang sadayana Gusti Allah Subhanahu wa taala kana larangan sakaran weureu dina diri urang sadayana. Pohona tina Gusti Allah, pohona tina ngaji Al-Qur'an, pohona dina urang sadayana dina zikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, maka ieu larangan diri urang sadayana nu dilarang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala
nu timbulna tina ucapan urang sana teu sesuai sinerang perilaku urang sana, sehingga surga si Allah sehingga maneh nyaho nu dipigawe ku urang nu diucapkan ku urang sana. Maka antara kolbiyah kemudian lisaniyah kemudian urang amaliyah badaniyah urang sana kudu nyetel dina diri urang sana. Normal gina kahirupan ieu di alam dunia mangrupakeun ujian ti Gusti Allah, bahkan mangrupakeun enteungna engke di yaumul kiamah. Maka surga si Allah Subhanahu wa taala nguningakeun ka urang sana. Saur baginda Nabi nguningakeun ka urang sadayana, ka min qaimin, maka bapirang-pirang jelema anu nangtung dina salatna ieu jalma, min salati ta'bi wan nasbi ai ilal ghafil, jalma teu pati-pati nangtung dina salatna ta'ibun wa nasbun. Ieu penafsiran dina hadisna ieu mangrupakeun hadis sahih. Wa ma arada bihi, jeung di mana-mana sur ulama ngarapkeun jelema ngalaksanakeun salat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ilal ghafil, kecuali teu ngalaksanakeun salat teh ghafil anu poho, anu mopohokeun kana parentah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Laisa lil abdi, sur baginda Nabi teu aya di hamba kaula min salatihi tina salatna illa ma aqlu minha, kecuali manusia nu berakal, nu ngabogaan akal sehat sempurna. Wa tahqiqu fihi anal musalli manaju rabbahu, di mana-mana ijal mangalaksanakeun salat manaju rabbahu, bakal menang kabagjaan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala, kama warada bil khabar, nu dipasikeun tina berita ti Kanjeng Nabi, tina hadis Kanjeng Nabi, wal kalam al ghaflati laisa munajatu baitatu, maka di mana-mana ucapan baginda Nabi nu ngajadikeun hadisna, maka di mana-mana sur baginda Nabi ieu salatna ma'al ghaflati laisa munajatul, teu ngajadikeun munajat paminta ka Gusti Allah. Maka dina arti sebahagian dina salat teh mangrupakeun doa, urang teh mangrupakeun doa nyuhunkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tempatna diri urang sana dina khusu, bahkan wajib urang khusu, wa hamiyatun, jeung urang bakal menang kaluhungan, bahkan cita-cita diri urang sadayana, kedudukan diri urang sana dina khusyu dina salat ieu aya dina ayat Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 45. Saur Allah Subhanahu wa taala nguningakeun wasta'inu bis-sabri, jeung kudu jadikeun pertulungan kumaraneh kabeh bis-sabri kelawan sabar, wa sholati, jeung pertulungan dina diri urang sadayana teh dina salat, wa innaha, jeung saenyana salat lakabiratun, eta teh mangrupakeun perkara nu berat, illa alal khasyiin, kecuali kerjalma anu khusyu dina ngalaksanakeun salat nu dihususkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta sur Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan seueur pisan para ulama nguningakeun ka urang sadayana dina khusyu teh aya sababaraha perkara buahna tina khusyu atau napi hikmahna tina khusyu. Saur ulama anna samratal khusyu, jeung sanyana buahna tina khusyu takunu fi takfiriz zunub, anjeun bakal dihampura, bakal dilebur tina pirang-pirang dosa. Masya Allah, urang salat nu 5 waktu, salat anu sunnah, di samping urang ngagugurkeun kana kewajiban, bahkan karituna bakal dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala kamuliaan, dileungitkeunana, diancurkeunana pirang-pirang dosa nu laletik jeung dosa nu badag. Nu kaduana wa tahsilus sawab al jazil alladzi a'ada Allah taala li ta'i'inal khasyiin min ibadi, bakal hasil tina pirang-pirang pahala ti Gusti Allah Subhanahu wa taala, bahkan a'ada Allah ta'i'inal khasyiin min ibadihi,
Bahkan Allah geus ngajanjikeun ka jalmi-jalmi khusu ti pirang-pirang hamba na Gusti Allah. Nomor katiluna samrohna buahna tina khusu teh wa fil istijabati du'a alladhi yakun minhum fi sholati wa ma aksaruhu. Diijabah tina pirang-pirang doana tina ngalaksanakeun salat wa ma aksaruhu jeung ngalobakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu saterusna wa takunu fil qubil ladzi yaqbalu ta'ala min ibadihi a'malihim wa ta'atihim. Anjeun bakal ditarima ku Gusti Allah tina pirang-pirang ibadah, tina amal-amalna pirang-pirang jelma, wa ta'atihim jeung pirang-pirang kataatan ka Gusti Allah. Masyaallah. Jadi di mana-mana urang saya ngalaksanakeun salat kalawan khusyuk, maka bakal dipastikan ku Allah Subhanahu wa taala diri urang sadayana sur ulama bakal ditarimana amal urang, bahkan dijadikeun hamba ku Gusti Allah tina pirang-pirang amal jeung kataatan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya masyaallah, lamun ku urang ditalung tik tina kahusuan urang salat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan suruh baginda Nabi nguningakeun ka urang sana, ara'aitum law ana an-nahran bi babi ahadikum. Nah anjeun ningali law an nahran lamun saenyanya na aya hiji wahangan bi babi ahadikum tina lawang panto maraneh kabeh yagtasilu minhu sehingga maneh ngalaksanakeun mandi tina ieu wahangan kulli yaumin tina setiap poe jeung unggal peuting khamsa maratin tina 5 pirang-pirang perkara atau 5 kali. Hal yabki min dunubi syai' sur baginda Nabi, nah bakal aya ieu dosa tina diri urang sarena, tina dosa perkara urang sarena dina sapoe sapeuting. Qalu, maka para sahabat ngawaler tina alhamdulillah terus adzan isya. Qalu, maka ngoler ieu para sahabat la yabki min dunubihi, maka moal aya dina diri urang pirang-pirang dosa kusabab wajah sabah diri urang sarena ngalaksanakeun salat anu 5 waktu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan aya manfaat ka diri urang sadayana dina salat urang, bahkan tadi dikir urang sadayana timbulna khusyuk dina wajah sabah diri urang sadayana ngan saukur karena Allah Subhanahu wa taala. Manteng dina ibadah urang sadayana ngan saukur hayang ditampi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala nu kacida seueurna tadi nu sebatan ka urang sadayana dina pirang-pirang hikmah ngalaksanakeun khusyuk dina ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan aya manfaatna dina channel Jipu TV ieu. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan jalmi anu rajin salat, bahkan salatna urang sadayana ningkat jadi salat anu khusyuk karena Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan aya manfaatna. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.